Aing minjem motor teh nya mogok, nya leungeun potong di han. Nah, untung deket imah si John. Ah, motor butut anjir. Malam minggu ka mana ya nya? Ya udah karuhun. Ah, pan si Kaah lah we lah enak lah. Kaah lah orang pencari lagu. Kaah. Oh iya si Kaah euy. Telepon Kaah. Mahanakeun motor teh kah. John, angkat teh juga aing. Halo? Di jalan weh. Eh, dagoan we atuh meni sakedeung. Ayo aing orang malam mingguan ya. Bete aing ah euy. Bro kade tungguan ya. Heeh, dagoan dagoan kedeung kedeung. 5 detik urang kadinya. Aduh, aduh. Assalamualaikum. Salah. 5 detik ya? 5 detik maneh ti mana? Eta tadi gengs nepi hareupeun imah John oh. Urang mah. Malam mingguan ah. Ayo der. Ya motor mogok di pas dewek ka dieu teh John. Heeh. Kabogo teu boga heuh. Heeh nyata. Ting motor saha dia teh teh. Nu mana maneh teh motorna? Nu pilar jok Deni. Sombong lin. Oh, nu botak nih jelema teh. Kitu udah kitu. Tong seserian. Adan heula. Bener. Adan mah kita sholat gitu. Kan eta udah suri. John. Urang. Pas ka dieu. Panggih jeung nu cilaka ini. Ah, balik kita. Demi mobil, jeung motor. Daek ieu manis ya? Daek. Bener. Parah pisan. Parah pisan. Heeh, bener. Oh, bener ah. Tapi sekuna aman deh. Jaga-jaga udutnya. Mengenalin ngobrolnya. Sok sah. Kumaha? Gitu samemeh motor mogok. Anjir. Mobil. Teng. Jedak. Wah. Jelemana keluar. Deng. Jelemana keluar. Ah, dia kaduruk. Anjir. Udah gede eta? Mobilnya ayeuna aman. Aman. Oh, motornya aman. Eh, jelemana kumaha? Jelemana kaduruk. Siapa yang kaduruk kaduruk, yang kaduruk kaduruk, yang kaduruk kaduruk. Anjing. Kaduruk dia mah. Artinya kumaha we, bro. Pantes saya kudu dihidupkeun mah. Ameh teu era teuing urang eta langsung. Eh, tuh ayeuna rek ka mana John? Ngomong aya ngadut mah tuh. Aing yang ngadut eueuh sia mah. Lah, thanks sedot. Boleh ya? Ayo dah lah. Beri mangkat. Beri mangkat. Apel. Rangda. Biasa. Mana mana? Iya. Halus motor nama ieu. Kok kemana na? Gimana nama sehat walafiat kieu. Heuh, itu udah tanya. Misal mangkat enak bro ah. Lah, naon? Motor saya tak aneh ka ieu mah. Heuh, motor urang anu hiji deui. Kan itu beat. Nah, ya di dieu. Eh cicing lah, ha? Teuing kade we asa rada mistis ya. Cicing. Kuncina beunang. Disambat sok gitu. Ya, oh, usah salah tadi ya. Aduh. Orang teh lah dong. Kemana lo, John? ATM dulu. ATM lah. Wah, elek si Amin. Elek si Amin. Wah, mana wah. Ya, betul kan ya? Ya, kan kunci bos. Coba kalau ah. Nah, ATM. Sekarang pakai duit. Bener mana geus gawe mah euy ayeuna. Geus ngelehkeun sasaha lah. Si Amin poin pas si main. Rela lupa. Tinggalin gitu euy. Aing. Aing maneh kunaon, Jon? Don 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 don. Kakaratak. Henteu ah. Mana ini dompet urang tadi ah. Meureun. Tadi na meja ah. Mana yang copet sia nya? Naon maksud Jon maneh? Mana copet tuh? Copet copet tah aing mah duit mah aya satu copet. Ieu lain dompet maneh. Ieu udah. Wani. Wani wani. Mana nih mana apa urang? Alah. Yuk, ah. Mana? Bisa dicopet ke nomor nomor pina. Ya loba ah nyokotna. Gila aing. Masa kieu mah ieu meureun. Mahi ah. Coba. Tenang nih, 10 ribuan sih teh. Pamulangan dia di jero. Oh, pamulangan. Gede nih bodoh di jero mah. Heuh. Ayam mau? Ayam mau. Ya, beuletik we. 10.000 geus pinter jelema ayeuna menang duit. Bola masa bodoh si teh ayeuna mah ah. Aing mah. Wah, woi. Ladangan wah. Lah, aing rek ngarampok aing mah. Nya jajan lah. Oh, ayo. Salah meureun urang. Salah gerbang. Don, hoi. Deh dia imahnya naraonan di dinya. Rame wes anu rame rame. Tukang dagang deh. Ayo jajan. Sorry sorry sorry. Jajan dek ngobrol, Mang. Jajan atuh ah. Oh, mangga. Kembali teh raja atuh. Manya raja jajan kue balok. Ye. Teu nyahoeun. Filosofi na kue balok. Balok naon? Sia balok batu kue naon ieu. Ke ieu pokona kue balok ieu teh John. Tukang dagang kue balok ieu teh ngaranna teh angkringan kita. Nah, ya, tapi urang cobaan heula ya kue-kuena nya, kue balok. Ya, aya nama urang diuk tuh disadiakeun tempat diukna. Heeh, cus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng. Kiluan wae. Hah? Emang nyari rawayat. Kan motor ka dieu? Mohon. Oh. Masih usum kan motor? Emang kalau kana naon? Nih, gaduh nu langsung kitu ti dieu. Sayang atuh cantik-cantik kan motor malam-malam. Alhamdulillah atuh. Sayang cantik-cantik kan motor. Ayo tinggalin ka. Ayo. Gelis-gelis gitu. Kenalan aku. Saha? Nisa. Mobil A tuh. Yes. Neng ikut. Dah. Capek. Cai sare kan lumayan lah. Aing leuleus aing geus lagu. Ada isin tiasa meser mobil tapi aku gak mulung. Ya Allah. Neng, gak apalin. Dia teh bakat terpendam, Neng. Nah, gak bakat terpendam naon ari Aa. Pengen tahu apa? Pengen tahu banget. Pengen tahu banget. Oh, pengen tahu banget. Bakat terpendam aku mulung. Puas. Tanggung dua cicing wae ge. Dan, boleh tulis kenalan lah. Anjir si Kaah wani ka aing. Maksud mana ah? Hah? Hah? Kalanya ributan di ring tong di dieu. Isin gitu kan isin kumpul. Enggak bieu teh ngiringan payu. Bau teh eta. Cengkol, mana nyuruh urang? Mana naon teh? Luas aya ininya. Kami dalit. Mantan. Tah, ieu ina-ina teh. Mending ini aya mantos daripada nongkrong teh jelas di dieu di luar mending keneh. Terus we jajan lah ke komunitas jajan urang uih kana mobil ka ah. Jajanan di mana? Tuh, jajanan di angkringan kita. Ayo Ayo, deh, cus. Ya John, ampura John. Bau bau jigong saeutik mah bae. Ya papi, Wajah. Papi. Papi ya. Jawa Barat anu ameng kawana ya luar komo jajana semenjak ka dieu ya ka rumah ka kita ka ieu ka warung angkringan kita. Nah, di dieu nyediakeun kue-kue, aya kue balok, rasa mantapnya rasa naon-naon lah. Martabak minina aya, terus naon teh hotdog naon hotdog lah artinya naon aya. Bangsa. Yang penting pokokna mah John, ulah hilap anu ameng kawaneasa malam mingguan pokokna mah jajana ka dieu ka angkringan kita jalan teh Jalan Wanayasa anu arah ka Subang di depan tepatna mah di depan Bank Mandiri. Bank Mandiri Wanayasa. Ya. Tong hilap terus tong hilap ya like, comment, subscribe channel juga kalau kalian sangat berharga buat kami. Nuhun dan subscriber sareng jempol mah gratis, nuhun mendukung ka juga dia nya. Kan? Atos, ngobrol wae tah. Oh, ampura. Terus ini salah saha? Salah saha nya, salah saha. Salah sih. Bang Bajigur. Tuh, salah sih. Oh, ya, Terus semuanya. Jadi tanggesan asa can. Garpu can ya. Can. Akan bae bakal minta garpu ieu. Oh, siap. Garpuna mana? Hah? Kenapa? Enggak perlu kali, ha? Enggak perlu. Enggak perlu. Ah, saya can bayarnya. Oh, apa nggak aja? Oh, terus sok garpuna mana garpuna? Kela kela can mere duit mah kan itu. Sakaraan murah? Murah jang raja. Pemulangannya sih gue ambil. Siap. Ini bonus garpu.